Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi mab'usi rahmatan lil alamin minal masjidil harami min ardil Palestin liyuriyahu min ayatihi ibratan linnasi azmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-qawiyyul matin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tahaddusu bi ni'matillah syukrun wa man la yashkurin nas la yashkurillah wa may yashkuril qalila la yashkuril katsira. Al-jama'atu rahmatun wal furqatu azabun. Al-Hafiz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalayan kodrat iradat Allah subhanahu wa ta'ala wirehing urang sadayana dina ieu saat tiasa kompel di patempatan anu kacida mulyana, anu mudah-mudahan ayana kempel ngariung di patempatan yen urang sadayana aya dina rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala, aya dina pangampuran Allah subhanahu wa ta'ala. Kehatur Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa As-Sahaban kusim kuring di hormat. Kehatur pangarsa Bapak Ustaz Aceh yang kusim kuring di hormat. Kehatur Bapak Asep sakula wargi anu sami-sami kusim kuring di hormat. Atuh para hadirin kaum muslimin wal muslimat anu sami-sami hadir dina ieu haflah mubarakah. Mudah-mudahan nandupani hajat pangabutuh urang sadayana aya dina ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wargi masih urang dina teh bulan Rajab akhir kaping 30 Rajab. Sakedap deui nyang harepan kana bulan Sya'ban. Alhamdulillah tiasa urang ngariung di patempatan ieu mangrupikeun wajah-wajah ahli surga unggul. Bilih hoyong uninga wajah-wajah surga teh ya. Anu karieu Rasulullah. Jadi lamun hayang ningali ahli surga tingali bae di majlis zikir. Tayata ahli surga unggul. Celeu ahli surga. Itu. So Rasulullah itu malartum biryadil jannah fartahum wa mariyadul jannah hilakuz zikri. Di mana-mana ngaliwat araranjeun kabeh ayeuna ka patamanan tina patamanan surga. Fartahu pek ayeuna singgah heula. Surga so Rasulullah di antara namanya ieu teh fartahu wa mariyadul jannah. Naon atuh ari pataman surga teh ya Rasulullah? Hilakuz zikri liungan dikir eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Jadi ieu jalmi anu hadir teh wajah-wajah ahli surga wungkul. Teu sesat lamun palawagi hoyong ningal beungeut wajah-wajah ahli surga taringal ieu di surga wungkul. Amin. Mudah-mudahan urang yang dilebetkeun ayeuna ka surga kalawan di bawah naungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fala wargi ihwanul muslimin kalayan urang parantos di ujung bulan Rajab mangupikeun bulan
anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala disebut nage syahrullah, bulan Allah yang tawis namanya. Nama ke disebut bulan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala dek maparinan ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina bulan Rajab. Hiji maparinan rahmatullahi taala bila azabin. Di kucuran umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumangrupi-rupikeun rahmat di Allah Subhanahu wa taala bila azabin, kalawan hanteu aya tuntutan di Allah Subhanahu wa taala. Urang teh keur diguyur, keur dihujanan ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala, keur teteleman dina pangampurana Allah Subhanahu wa taala dina ieu bulan Rajab. Kaduana judun bila bahlin, dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina bulan Rajab, kanyaahna Allah Subhanahu wa taala teu saeutik teu bae Gusti Allah taala ditamplokeun kanyaahna Allah Subhanahu wa taala ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina bulan Rajab. Anu katiluna dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina bulan Rajab, birullahi taala bila jafain, kahadean di Allah Subhanahu wa taala anu teu kedas sesah-sesah ngaraitna, deukeut pisan kasayan di Allah Subhanahu wa taala dina bulan Rajab, sehingga naon rupaning anu dilaksanakeun ku urang sadayana dina bulan Rajab maka ditikal-tikal ku Allah Subhanahu wa taala pahalana. Mudah-mudahan naon rupaning anu diamalkeun ku urang sadayana, anu diaoskeun ku urang sadayana ratibul atas, diaoskeun simtudrar, aya panampian ti Allah Subhanahu wa taala kalayan katarima ku urang pahala nanti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna dina bulan Rajab hiji momen sejarah anugerah anu kacida ageungna dipaparinkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diisrakeun katut dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji keyakinan keur akidah pikeun urang sadayana wajib kana ngaitikadkeunana ngayakinkeunana bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh diisrakeun katut dimi'rajkeun. Disebutna teh aqidatus sam'iyah. Jadi akidah uluhiyah, aya akidah nabawiyah, aya akidah sam'iyah. Akidah uluhiyah ngaitikadkeun, ngayakinkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala kasifatan anu 20 mustahil 20 ulang hiji tersebut aqidatul uluhiyah. Aya aqidatun nabawiyah, ngaitikadkeun, ngayakinkeun, ngabenerkeun dina hate urang kalayan bahwa para rasul kasifatan anu wajib opat, mustahil opat, wenang hiji. Terus ayeuna aya aqidatus sam'iyah, contona sapertos diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ngayakinkeun bahwa urang ngabenerkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakeun katut dimi'rajkeun berdasarkan pidau Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Terus pada uningannya pidau Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal
Masjidil Aqsa itunya. Dina ieu ayat pidau Allah diawali ku lapad subhana. Naon atuh lapad subhana teh? Dilalatan ala ta'zibi, mangrupikeun ayeuna dalil keur nuduhkeun kana kaagungan Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna lapad subhanallah teh keur nuduhkeun kana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala anu luar biasa. Jadi lapad ayeuna dalilna kecil ya cek bahasana. Dimimitian ku lapad subhana supados urang ayeuna ngayakinkeun kana ayat anu salajengna tanpa ragu deui ku lapad subhana diantawis nama kumagi lapad subhana tadi naon dilalatan ala ta'zib, nuduhkeun kana luar biasana Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina ieu dalil bahwa Allah Subhanahu wa taala ngadawukeun yen ngajak ka urang sadayana sangkan urang ngayakinkeun ngimankeun ka Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah tos ngaisrokeun katut ngami'rajkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sida terus ayeuna disrokeun Kangjeng Nabi urang singkatnya tos wong teh ngantawis nama janten naon tacan biasa kadang-kadangnya di antara nama urang lamun tos wengi-wengi teh kadang kesel. Namun sakedik kurang belajar rada wengi oge. Nyumponan karena pidau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-ta'ani minallahi ta'ala al-azalatu minasyaitan. At-ta'ani minallahi ta'ala ari tenang santai minallahi ta'ala tati Allah subhanahu wa ta'ala. Wal azalatu minasyaitan jeung ari gurung gusuh magedba-gedebu tebetah ayeuna di majlis minasyaitan eta ti syaitan illa bi khamsi mau dia kecuali 5 perkara. Lamun 5 perkara ayeuna gurung gusulina dina 5 perkara eta lain ti syaitan. Balik tak disunahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innaha sunnanun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka sanyana anu 5 perkara mah eta sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wayah nami urang nyantainya sok sanajan tos jam 10 kirang 5 menit gitu nya. Lamun nerangkeun Isra Mi'raj masyaallah panjang kacida di antawis nama itu. Urang singkat bae sok sanajan singkat mudah-mudahan teulengitkeun kana nyokot kana hikmahna diisrokeun katut dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina kisah Isra sareng Mi'raj ayeuna terbagi kana 3. Hiji disebatna aya awalan ibtidaiyah, anu kadua wusta pertengahan, katilu ayeuna nihaya terakhir. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu ujug-ujug diisrakeun katut dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu mangrupikeun anugerah kacida gedena. Namun melalui proses ujian heula ti Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu diuji ku Allah Subhanahu wa taala, maka derajatna tetep moal aya anu ngaluhungan kana derajatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang tos pada uningan nalika urang diuji ku Allah Subhanahu wa taala atanapi dicoba ku Allah Subhanahu wa taala,
maka hakikatna Allah subhanahu wa ta'ala dek ngangkat harkat martabatna eta si jalma. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok sanajan teu diuji, teu dicoba ku Allah subhanahu wa ta'ala, tetap moal aya anu ngaluhuran kana darajat harkat martabatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah subhanahu wa ta'ala maparinan ujian ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus ningkatkeun kana martabatna sate acana diisrokeun kantun di mi'rajna, sehingga disebatna ayeuna diisrokeun sareng di mi'rajkeun na Kangjeng Nabi teh disebatna Ammul Huzni. Anu sebat Ammul Huzni teh nyaeta tahun kaprihatinan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prihatin kunaon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedih kunaon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina eta taun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun kuno janten pamana nyatana Abi Thalib anu ngadukung kana dakwahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saparantos ayeuna ngantunkeun anu janten pamana teras dikantunkeun kuno janten istrina anu bela anu ngadukung kana perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul keprihatinan Kangjeng Nabi, timbul kesedihan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun benten prihatina urang sareng Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi jeung urang kasedihna benten, kasedihna Kangjeng Nabi pinuh kasabaran. Ayeuna kaprihatinan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambah-tambah katawakalanana, tambah-tambah keteguhanana ka Allah subhanahu wa ta'ala, tambah-tambah kana keimanan nana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saparantos ayeuna naon ngahasilkeun prihatin, maka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyobaan dek syiar kana agama Islam, hijrah ka ayeuna daerah Thaif. Sugan jeung sugan ayeuna nyebarkeun kana agama Islam, syiar dina agama Islam ditarima ku urang Thaif. Ternyata begitu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ayeuna ka nagara Thaif, ka daerah Thaif, kumaha kanyataanana urang Thaif teu narima ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah, dugi ka dibenci Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicarekan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dihina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sehingga dugi ka ayeuna sampean Kangjeng Nabi pinuh ku darah. Ku saking darahna eta tina sampean Kangjeng Nabi rapet sareng senalna Kangjeng Nabi. Masyaallah, perjuangan Kangjeng Nabi. Nah putus harapan Kangjeng Nabi dina syiar agama Islam teu Kangjeng Nabi malah tambah-tambah kasabaran, tambah-tambah katawakalanana. Kumaha makeun Kangjeng Nabi teh ka urang Thaif, malah ngadoakeun Kangjeng Nabi sugan jeung sugan urang Thaif ayeuna sadar kembali kana jalan anu dipikaridho ku Allah subhanahu wa ta'ala. Teu ayeuna sadar anu janten bapana sugan jeung sugan gede harapan Kangjeng Nabi ayeuna putra. Henteu janten putra sugan jeung sugan ayeuna jadi incuna. Dugi ka ngadoakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mugia ngahidayatan maparinan petunjuk salira Gusti qaumi ka kaum kami, tegasna urang Thaif. Fa innahum makasanyana urang Thaif la ya'lamuna hanteu nyararahun eta urang Thaif
Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus munajat ke Allah Subhanahu wa taala ayeuna. Urang kumaha para malaikat ayeuna turun di langit. Bari ayeuna mawa malaikat ayeuna tukang nungguan gunung nawaran ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusaking ayeuna para malaikat teu narima kana prilakuna urang Taif ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeung malaikat ayeuna tukang nunggu gunung. Ya Rasulullah, sanyana kami diizinan ku Allah Subhanahu wa taala yen sangkan kami taat ka anjeun. Lamun tiama anjeun ngijinan kana ngaruksak ngabinasakeun ku urang Taif, maka kami dek ngahancurkeun ka urang Taif. Ceuk eta ayeuna malaikat anu penunggu gunung, diangkat gunung, diburusutkeun. Kumaha? Lah cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gede pengharapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beuki sabar, tambah-tambah katawakalanana. Jadi ingetkeun sehingga ngabuahkeun dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala anugerah anu kacida gedena nyaeta tiasa patepangna hiji kakasih jeung anu pikaasih. Tiasa patepangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinar Allah Subhanahu wa taala diisrakeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu pikeun hikmah urang sadayana kasobaran bisa ngabuahkeun keberhasilan anu kacida gedena. Bahkeun ayeuna anugerah-anugerah kacida luasna katakwaan ngajadikeun ayeuna jalan kaluar tina permasalahan-permasalahan urang sadayana. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ngaisrakeun ti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Lalakon lamun kurang ditampu ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lalakon anak teta lamun tumpak kuda atanapi onta 40 poe bulak-balik ya tawis nama. Paling cepatna ayeuna 10 poe berarti 20 poe. Sedengkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna berangkatna ngan ukur juz'un minal laili juz'un minal laili juz. Tegasna sebagian tina sebagian anak penting. Matak dina daun Allah Subhanahu wa taala subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Jadi lamun cek baudak santri mah ku isim nakirah. Ayeuna nganggo tanwin. Tanwin an-nakira tadul ala taklil. Lamun nakira isim nakira ku tanwin eta teh sok nuduhkeun kana saeutik. Jadi juz'un minal laili bagian tina saputing lain saputing. La beda lamun kalimatna subhanalladzi asra bi abdihi laila make alif lam disebutna isim ma'rifat. Berarti saputing pinu eta ieu mah kutawin lailan. Jadi sebagian daripada sebagian anak tipe ting sajam, setengah jam bisa wae diantawis nama. Itunya. Lamun urang ayeuna naik kendaraan pacida cepatna, cing coba urang. Ayeuna perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ayeuna perjalanan 40 poe tiasa ditempuh ku setengah jam. Lamun nganggo kendaraan anu paling cepat make jet diantawisna itunya. Make jet kira-kira sakumaha kecepatanana diantawisna mah gitu. Eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditumpangkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana kendaraan surga disebutna buraq. Kalawan ayeuna dipilih ku malaikat Jibril anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Begitu ayeuna Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka malaikat Jibril, "Hei Jibril,
pilih tuh buruk anu aya di alam surga keur tutumpangan ayeuna abdina kami. Maka ayeuna malaikat Jibril asup ka patamanan surga. Eta buruk ninggal seueur ibarat ayeuna sawah anu dipelakan pare ngajajah celeungeuh kabeh. Celeungeuhna celeungeuh hayang kapilih ku malaikat Jibril sugan jeung sugan jadi tumpangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh celeungeuh bararungah di antawis namanya eta buruk teh sugan jeung sugan bae urang anu kapilih cek buruk anu. Iwal aya hiji buruk ayeuna teu celeungeuh nu teu celeungeuh tungkul bangun anu sedih kacida. Ngageremet dina hatena Gusti abdi mah teu layak lamun dijantenkeun ayeuna tutumpangan abdi salira Gusti anu kacida mulyana cacakan alabatan sakieu kaayaan abdi saur eta buruk diantawis tumbuh dina jiwa eta buruk teh rasa sifat tawadu tungkul teh buruknya diantawis begitu ayeuna malaikat Jibril ninggal eta hiji buruk maka didongkapan eta buruk ditanya ku malaikat Jibril naon maneh mah beda jeung batur mah celeungeuh cenah maneh ngadonting tunggu Jibril kami teh layak atuh lamun teh mah kami jadi tumpangan ayeuna hiji abdi Allah Subhanahu wa taala anu kacida mulyana. Maka spontanitas pada harita malaikat Jibril mawakan eta buruk saur Gusti Allah taala bawa Jibril eta buruk jadikeun tumpangan abdi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh hikmahna ternyata bahwa sifat tawadu jadi ayeuna ngangkatkeun harkat martabat urang. Ayeuna sifat tawadu ayeuna jadi pangdepana anu pangharepna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ditumpangkeun Kangjeng Nabi kana buruk. Buruk teh ayeuna tutumpakan surga. Kecepatanana lebih daripada ayeuna panon poe nyinaran ka alam dunia. Kecepatannya panon poe ayeuna datang panon poe bray ka alam langsung caang. Eta buruk cepatna kumaha? Ayeuna lamun tumpak urang model kitu kendaraan kitu wah apung jalannya wah bus wah geus ka mana baru maka bawanya tinggal itu berarti bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala tina nur hampang atuh da nur mah diantawisna eta lamun urang moal kuat siga nama wa ngaracleng diantara nama cing paparkan oge nya kecepatan ka tidak cepatna kumargi benten Kangjeng Nabi mangrupikeun bibit buit ayana alam dunia bibit buit ayana urang sadayana karena ayat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cacakan lamun hanteu aya Kangjeng Nabi maka moal aya urang sadayana. Dina cahaya diciptakeunna ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu dicana kecepatan nu kajida cepetna maka tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu galeuder. Tawasi ayeuna naik Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayeuna kana buruk ditumpangkeun berangkat di Masjidil Haram menuju ka Masjidil Aqsa. Nah ayeuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrokeun teu langsung dimi'rajkeun teh di Masjidil Haram make jeung kudu ka Masjidil Aqsa heula. Make jeung ditumpakeun di kana buruk geus cek Gusti Allah taala takun payakun. Aya maneh jadi ayeuna di mana? Di Masjidil Aqsa aya sakicep oge mampueun Allah Subhanahu wa taala. Tadi Gusti Allah taala sifat qudrat iradat diandawisna sehingga dimimitian subhana kenaon keur ayeuna nudukeun kana adat kabiasaanana manusia teh kitu jeung edek nembungkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah make jeung ayeuna dimi'rajkeunana di Masjidil Aqsa henteu langsung di Masjidil Haram langsung blesat
kalangit hiji kadua katilu kaopat ka Masjidil Aqsa heula itu naon anu kahiji karena Allah Subhanahu wa taala dek ngamuliakeun ka para nabi ka para rasul anu aya di Masjidil Aqsa. Karena Masjidil Aqsa teh nyaeta tempat turuna para malaikat. Jeung Allah Subhanahu wa taala dek ngaberkahkeun ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dina lingkungan Masjidil Aqsa ku Allah Subhanahu wa taala bakal dijadikeun alam mahsyar. Teh urang teh bakal dikumpulkeun di alam mahsyar. Di mana? Ke alam dunia ayeuna nyaeta lingkungan Masjidil Aqsa. Sehingga pikeun urang sadayana umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihampangkeun ayeuna naon ditakonan ku Allah Subhanahu wa taala dihisab ku Allah Subhanahu wa taala karena berkah kantos ditincak ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu gantawis nama bote naik Kangjeng Nabi ayeuna dimi'rajkeun til alam dunia menuju ka langit teh sabaraha 500.000 tahunan lamun teh ayeuna kudu lempangna 500.000 tahunan di langit ka hiji kadua 500.000 tahun di langit kadua turun ka ditu 500 tahunan di antara 500.000 tahun terus begitu aya di langit ka-7 menuju kana Sidratul Muntaha 500.000 tahun di Sidratul Muntaha ayeuna ka Mustawa 500.000 tahun di Mustawa ayeuna ka Raprop 500 tahun di antawis nama terus ayeuna di halangan 70.000 hijab hiji hijab menuju kana hijab 500.000 tahunan. Coba moal kapikir ku urangnya di antawis kakawasaan Allah makta maka ayeuna diawali ku lapan subhana. Allah Subhanahu wa taala teh anu maha gagah. Itu mafhumna subhana teh. Allah teh anu maha kawasa. Allah teh anu mampu kana ngaisrekeun ngami'rajkeun anak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu ayeuna dina Sidratul Muntaha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningal ayeuna kahiji ayeuna jalmi lil ibarat anu dibuleun ku ayeuna nurna aras timbul ayeuna kakagetan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naroskeun ka malaikat Jibril ya Jibril man hadasa itu nah itu teh manusia atanapi malaikat atanapi para nabi dibuleun ku nurna aras lain jeung malaikat Jibril eta teh umat anjeun anu kumaha malaikat Jibril umat kami teh ya tapi ka ayeuna aya dina darajat luhur di bawaheun aras dibuleun ku cahayana aras. Saur malaikat Jibril teh eta teh umat anjeun anu ngalaksanakeun 3 perkara mana anu ngalaksanakeun 3 perkara teh hiji cenah anu lisanuhu ratbun bi zikrillah lisanuhu lisanna base zikir nyebat-nyebatna asmana Allah Subhanahu wa taala teu boleh emot ka Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala ngangkat kana martabat anu saluhur-luhurna lisanuhu ratbun bi zikrillah taala lisana base ku nyebat-nyebatna asmana Gusti Allah taala jeung anu kumaha deui malaikat Jibril anu kaduana wa qalbuhum mu'allaqun bil masajid anu kaduana eta teh umat anjeun anu cumantelan hatena teh kana salat inget we kana salat teh datang waktu lohor inget ngalaksanakeun salat datang waktu asar inget kana laksanakeun salat maghrib jeung kitu di antawisna diangkat derajatna ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung anu kumaha deui anu katilu saul malaikat Jibril eta teh umat anjeun anu lam yatasibba liwadaikaku
nyaeta umat anjeun anu can pernah nganyeri nyarekan kang janten inung bapana sama sakali. Bikin urang sebagai umat Rasulullah anu katinggal ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu kacida mulia eta jalmi anu ngagaduan tilu sifat. Hiji lisana baseuh kana eling ka Allah Subhanahu wa taala. Kadua hatena teu oleh emut wae kana ngalaksanakeun salat. Katiluna can pernah nyarekan kanu janten inung bapakna. Masa begitu ayeuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta saya Sidratul Muntaha. Ka mustawa ayeuna begitu dina Sidratul Muntaha. Wa fil khabar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra. Dina sawalna khabar sanyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina pentingan Isra. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama jawaja Sidratal Muntaha gusyathu sihabatun. Samang-samangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna ngalangkung ayeuna ka Sidratul Muntaha maka ngabuleun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangrupikeun mega minan nuri tina cahaya fiha tetep dina eta minal alwan mangrupikeun warna-warna. Di bulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumega kalawan tina cahaya anu rupa-rupaning warnana. Saparantos kitu mangka ayeuna malaikat Jibril anu tadi jajab Kanjeng Nabi tetiasa teraskeun. Tetiasa ayeuna nyarengan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa waqafa Jibril alaihissalam lam yasri ma'ahu sallallahu alaihi wasallam, maka cicing malaikat Jibril hante tiasa berjalan sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terus ngadau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kieu ngadauna teh, malaikat Jibril ayo turun urang berjalan. La tatrukni asiru mufradan, ulah ngantep anjeun ka kami ayeuna lempang kami sorangan. Hai urang bareng terus teh. Kumaha malaikat Jibril? Saur malaikat wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun. Duh hampura Kanjeng Nabi cek bahasa urang Muhammad hante aya pikeun kami neruskeun kana perjalananana kecuali pikeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ngagaduhan kedudukan anu tos pada uningan. Wantun ngalangkung kana batas hijabna eta tempatna malaikat Jibril datang. Namun Kanjeng Nabi nyuhunkeun ka malaikat Jibril, saur Kanjeng Nabi teh wayahna anteur kami. Ayo kumargi malaikat Jibril timbul rasa cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari teh mah apaleun bahwa malaikat Jibril lamun ngalangkung salangkal kadinya tangtos bakal hancur jiwa na malaikat Jibril. Namun ngorbankeun malaikat Jibril tumbuh rasa cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasar mangka teras ngalangkung lempang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu malaikat Jibril alaihissalam ayeuna hudwatan kana salangka. Fakada yahriku, mangka ampir-ampiran kaguruk malaikat Jibril hatta sara qadaru usfurin, sehingga ayeuna malaikat Jibril ayeuna tadina awakna badag diciptakeun ku Gusti Allah taala jangjangna malaikat Jibril ti masrik dugi ka magrib, tungtung alam dunia dugi ka alam ayeuna ti tungtung dunia kulon tepi ka tungtung wetan di antawisna jangjang aku saking badag malaikat Jibril. Begitu ayeuna ngalangkung kana hijab batasna malaikat Jibril langsung qadara uskurin ayeuna ngaalitan leuk ibarat ayeuna manuk piit. Saking lamun diteruskan maka hancur malaikat Jibril.
kecuali Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tiasa ngalangkung ka eta tempat. Saparantos kitu ayeuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiasa ngalangkung muhassara ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayusallima rabbahu. Makanya isyarakeun malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana uluk salam ka Allah Subhanahu wa taala. Ida wasala makanal khitab. Nalika ayeuna parantos duih kana tempat anu dituju ku ayeuna malaikat Jibril anu dituju ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai Kangjeng Nabi kana tempat anu ditangtoskeun, maka langsung sujud Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saparantos sujud ayeuna ngucapkeun salam Kangjeng Nabi, kumaha salamna Kangjeng Nabi ka Allah Subhanahu wa taala. Sanes model urang assalamualaikum at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Eta salamna Kangjeng Nabi ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ngawalor Allah Subhanahu wa taala assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah. Walaran Allah Subhanahu wa taala fa ahabba ayakuna li abi salihin nasibun min hadzal maqam. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka timbul dina manana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen aya umatna urang sadayana jalma-jalmaan aya sebagai abdi-abdina Allah Subhanahu wa taala anu saleh kenging bagian ti maqamna kedudukan salam ti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Tuh kurang kumaha belana cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka urang sadayana. Nalika ayeuna patapang sareng Allah Subhanahu wa taala ingat ka urang sadayana. Terus ayeuna dibawakeun urang sadayana sehingga diabadikeun pandina Al-Qur'an. Begitu terus ngucapkeun Kangjeng Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin, maka nguping sakabeh malaikat anu aya di langit kahiji, langit kadua, katilu, katujuh, tepi ka malaikat anu aya di alam dunya reang sadayana ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, sehingga diabadikeun tina tasyahud. Eta mangrupikeun pertemuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinaran Allah azza wa jalla, sehingga jadi kewajiban pikeun urang sadayana narima Kangjeng Nabi parentahan ti Allah Subhanahu wa taala tur urang nyatana sebagai umatna ngalaksanakeun salat 5 waktu. Anu mudah-mudahan yen urang sadayana hikmah tina Isra jeung Mi'raj urang bisa ningkatkeun tina ibadah urang sadayana. Terus urang bakal ngaharepan bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban mangrupikeun tub taufihil khairat, dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina bulan Sya'ban rupa-rupaning kahadean. Wa tungjalu fil barakah, diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala mangrupa-rupaning berkah. Wa tutraku fihil khati'ah, mangka ditinggalkeun naon dina bulan Sya'ban aya kasalan-kasalan. Tegasna Allah Subhanahu wa taala dina bulan Sya'ban deui ngahampura ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakeditunya urang 5 menit itu nya. Ieu mangrupikeun nasihat ti Tuan Syekh Abdul Qadir Az-Jilani kalawan ayeuna dimuat dina kitab Gunniyah. Seur Tuan Syekh Abdul Qadir Az-Jilani kieu langkeun an putalapatan sareng bulan Sya'ban. Fayan bagi likulli mu'minin labibin alayasgula fihi bayata'ahabba fihi li istiqbali syahri Ramadan bitathiri minad dunubi wat taubat
peryoga penting kacida layak pikeun umat Islam anu beriman ngagaduhan akal cerdas. Saur Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kana sirra. Naon cenah peryoga teh alayas gula yen ayeuna hanteu luput ulah sampai poho pikeun urang sadayana naon fi hada syahr Sya'ban dina bulan Sya'ban bal yata'ahabbu balika persiapan istiqbal syahr Ramadan, persiapan urang bakalnya harapan kana bulan Ramadan. Kumaha urang ayeuna persiapan kana bulan Ramadan dina bulan Sya'ban bitakhiri minaz dzunub, bersihan jiwa urang tina mangrupi-rupikeun dosa-dosa urang. Tina amma mafata kana nam perkara anu geus tinggal lapureun urang, baheula kapungkur bisi urang tinggalin salat burukeun kodoan-kodoan. Bisi taun kamari ayeuna teu ngalaksanakeun puasa buru-buru kodoan. Bilih ka bujeng dongkap kana bulan Ramadan. Wa taubati jeung tobat mimma salafatina perkara nu kalangkung urang, taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana diantawisna? Lamun ayeuna di kodoan seueur pisan dimimiti balik tara puasa dugi ka geus kolot ayeuna sabaraha taun diantawisna teu komo salat tara ngalaksanakeun, maka saur Imam ayeuna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ayeuna nasihatan ka urang, fatadarra'u illallah ta'ala wa yatawassadu illallah ta'ala bisahibi syahr Sya'ban bitaksir salawati ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mangka urang depek-depek ka Allah Subhanahu wa ta'ala, jadikeun wusul tepi ka Allah Subhanahu wa ta'ala melalui pelantara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitaksir salawati ala Nabi Muhtar, kalawan ngalobakeun maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna urang kodoeun loba tinggalin kapungkur salat atanapi puasa kitu nya teu kaeta, lobakeun bae sholawat ka Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan urang kumalobakeun maca sholawat naon rupani anu geus pot anu tinggalin urang sadayana aya dina rahmatna Allah, aya dina pangampurana Allah Subhanahu wa taala. Bal wargi ihwanul muslimin, naon rupani anu sampai tu resip kuring mudah-mudahan aya guna tu manfaat khusus konsep kuring atuh umumna kanggo pala wargi sadayana. Sakitun kafihatur bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.